Pen korek pen. Baul, oh ini baul. Pen. Baul hayang sebenarnya teh saponya, jangan ka ka itu. Dia ka saya lagi. Si mah saya keluar madu ieu semua. Aduh. Emang mata kook. Atuh cai ieu baru sireum berarti anu amis ya cai. Oh jadi ulah ngalir ya madu udah keluar madu. Ayo talian pakai mangkok, ya kalau ngajak main ulah ya sama di telepon ke mangkok aja. Kayak si ngaca, ada kena kursi ulu, ulu mah celangap lagi teu ngaca. Wah kerasa. Tapi bapak saya ngaca sih ke putih. Tapi mie karak 20 ya di bae tangan jeduh di bae. Kata mie udah situ di emang. Oh, si kajak hitungan. Oh, bisa salah. Iya, mau apa sih tama? Ayo ayo cepat jadi udah dua-dua kan. Tiluk-tiluk ya. Nginjem heula ka jenderal. Iya. Iya, nginjem ikan ka jenderal sakedeung mah. Ini sakedeung mah jadi. Masih amon nonton film teh keur yo, ka Mang Wita. Wit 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 wit. Ya wit ieu kulit teh wit. Ini cenah tukang matuti. Tut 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 tut. Aing adanya kesekian kali ya lucu bae. No, atau sih lamun keur hees dan buat pikiran niat hayang meuleum itu kumaha. Kesal ayo, kesal. Darah tinggi dah. Kali itu hujanan yuk. Darah tinggi jadi bolongan ya. Sedang locor aja. Heeh. Ngarokok ge ceplak be, apa peternakan nu ada. Tapi main asik pak kan orang loba be kawan. Eta ge aya ka besok ka bawah itu teh. Nah, main mah. Ngecap, ngecap setengah mah kieu. Tuh tuh tuh. Ya, tuh. Makana mah main-main mah ngising teu kudu mau ngarokok, teu kudu ngarokok, jadi yang tadi geus ngebur asik. Nyamuk ka pangpeureum mah nyamuk. San, nu tadi. San, tidak san. Edon cabut teh hujan ngagih wae nang nandian di atas di asbes. Nang nandian di asbes we. Kopi tawar. Ya, kamayo. Eta mamang geus. Kata komes. Komes. Komes ya jadi dari jenderal. Jadinya berita berarti. Berita Agus. Hah? Apa yang nyawa kalau anak yang mah? Oh, ayo, ayo. Ayo kita buka. Ayo kalau madu di mana kalau? Sud. Ayam itu. Kalau yang ambil obat mah dilamot. Dilamot tak kalau namanya. Diseruput. Apa tua kelapa putih. Tadi di busan saya yang dibawa. Eta tamu, naon ngaranna? Tamu nak Omi. Dulur. Tamu nak Omi. Tadi antar datang ke stasiun, bukan ke stadion. Stasiun. Aisyah udah tuh maksudnya apa? Iya be. Ya TV anu geus digital mah teu kudu make set top box-nya. Kudu. Oleh. Kudu, kal. Dirobah naon eta? Ya ini yuk. Coba TV urang atur kan di mah. Di-update dong, di-update. Di pengaturan. Terus pilihannya naon? Share teh share. Search. Kan Nah, terus TV TV urang kan TV TV ipis teh pelat. Ya. Bisa teh eta? Ya. Ah. Bisa urang. Kusorangan. Bet. Di pengaturan naon sih, Gus? Menu itu Search. Share. Gus, langsung tadi. Kayak loading depan. Set. Hus hus. Set. Lu tulisannya share. Nah, siaran. Siaran kutu. Share terus langsung pencet eta. Eta mah nu loba di nu kotok teh ya. Nu laleutik teh ya. Eta mah sieur. Eta meureun. Nyaran naon atuh urang? Urang kamari meuli eta. Kenapa? Box box digital. Iya. Di kayu. Jangan wadahan TV meureun box PC mah. Kayu lain. Jual TV meuli eta. Oh. Set box. Set box. Aja dan set box urang dieu. Apa? Aku udah ngerti cara apa pikiran. Urang pangrobakeun geus geus. Ieu mah urang teu panteng ngarti. Siap, siap, siap. Robah TV na. Oh, bae. Robah TV dibandingkan enak ya di eta di di TikTok. Urang nempo kamari mah Gus, nu nyeting kitu 100.000 danana. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada. Ya itu malah. Ya itu malah 100.000. Aing ngarokok yang mau si Opet mah teu ngarokok mah iya. Tetep bae mun transfer mah. Atau moal kabeh ge. Aing kan mau mah kurangan bae Gus. Diskon teh diskon. Dibeli mah 3 kali ini.